ngangon sato mah gampang, ngangon jelema anu ripuh mah ripuh deuleu buah aing ge dihakan jadwal. Ye gedong maneh mah sorangan yang aber-aberan mah yang ayang mabung. Meujeuna ngaso, Mak. Meujeuna ngaso. Mak mah meujeuna ngaso. Kunu ngora ngangona. Teu boga nu ngora. Si abahna ka mana? Capek, Mak. Capek. Capek oge da. Batur nanja kalang do di lah ima. Oh injik atuh aye beureung tiara mah. Ika yang maneh bae ngijung. Goyang nang haneut. Tos tuang acan, Mak. Entos tuang acan. Tos tuang encan, Mam encan. Entos. Geus ngarangon, Mak. Buka domba, boga nanaon. Aduh, urang teh tuat. Hati-hati tuh, Mak. Hati-hati ya Allah, ya Rob. Adatna mohon. Sampurnanya, Mak. Mapai pancaranya sebenarnya kita kemarin nyawa.